Beger. Awewe tadi ya luhur nggak? Beger. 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 Ya laki kabehnya. Awewe kabeh. Awewe hijinya. Kabeh nana awewe. Dua nana. Ente jeung laki na tuh. Ente. Atau moal ge ah super awewe hungkul. Kuarek mal. Hah? Kuarek mal. Mana? Eta. Asik. Ngus wa mah. Ngus ya. Ya mah tinggal bagian mana. Os. Nurutan mana ya. Bagian mana. Pakai lalaki atau ngenog? Wah, itu mau gak cian boga duit nak, Pak. Itu mama anu kijing naon ieu, ieu jeung naon? Ieu jeung naon ieu? Ieu. Double. Double. Double eta teh nya. Teh double ngarumpuyuk. Ngarumpuyuk. Ngarumpuyuk gang gede nya. Gede teuing bakat. Bakat geus gede teuing.